Samya Pada Prata Denera Pada Ingkang Prata Merbayak Sawon Tening Awas Wanawasa Cumuhun, sadaya nak jisim abdi nampi panjaur di selera panjenengan, mangga ayana on tansah diajeng-ajeng, kukitu nak jisim abdi sadaya natang, terus bari ngalaksanakeun karupa apa pancen, pancen di selera panjenengan. Moga-moga gara sahur ganti aja dak ini. Supados kahartos ieu mah. Hari mana cara digoongkeun ngalagu teh. Eta teh naon doong dibawa-bawa cara ditabuh. Aya naon jeung lagu teh? Aya naon? Iya ya. Pangna ku kalau dikumpulkan di lembah dia kaulah teh menang kabagja disagiri kabagjaan kabingung nah bingung nap entah mana jalmina goblok sia didungkup kabagjaan teh dumeh nuli teangan anu ngaran astajing teh pangi aduh geuningan tos penak anu ngaran asikin astajing aena aing ngomong teh aing bersalah atuh aku galap wae aduh asikin wae teh mah popotonganna mah ageung ya almarhum almarhum urang mana Eta teh upami telepat mah nya eta ditu. Tukang ngadangding di daerah Bongkor, Bogor. Poho. Ya. Aya anu jadi bingungna teh cek si Nyai mah kasep tapi ibu goreng patut. Acung ningali eta mah sangaran. Panginten tong diu. Sangaran tapi maksud masarua dasadaya na oge jawi bae sama maksud anu sangsara mah padah yang beunghar ngomong tetong tarik deui dagang gerong cece awet-awet ah nah maka jadi awet-awet aing mah sakieu buktina Genggerong abdi. Entong make jeung pipilun kana urusan batre. Batur. Batur. Tarina bari. Wayana. Ulah aya nepi ka dipaehan mah. Ngan ieu panglumpuhkeun we supaya manehna bisa lumpuh leuleus kagereum geus leuleus teh dibawa ku haula. Atuh panginten mah dibantun mah oh di sana mah kusarina mah kamu nang gubernur aja. Ya sia karaja teh nyebut bebenua. Engke lamun eta jelema goreng patut dibawa urang sarana mah kamu nang gubernur aja. Oh bebenua sugan nya bebenua. Tapi iya, lamun si Nyai teu bogohan gampang urang balikeun deui we, urang bari duit we. Ya eta mah kumaha kaputusan sarira panjenengan atuh. Ampun eta ngomong. Aye parantos ka itu bari dipuji-pujit urang sarira. Aye sakira-kira goreng diadu mah urang puji we. Sakitu wayana teu
awak pisan. Wayah lagu pisan ada euy. Teu ngagugu di kitu wae. Hayu deh. Saya tanya kamu nu hayang kapake sorangan jeung nu kitu. Sora pang tarikna tapi gawe pang lenona. Oh iya tadi nalabah dia urang sararea ulah nepi ka timbul kecurigaan urang jeung nepi ka ulah disebut pahlawan kaburangan. Anu penting mah urang mah luyu jeung perintah luyu jeung kewajiban hayo penting sararea ini sararea itu dah. Ya itu. Goblok. Ari eta ngara riung tapi teu kadenge naon ye teh. Aya anu ngaran Astra Jingga. Sabaraha pangaosna? Naon? Abdi gaduh pisidina mah. Anu lah nu porno. Aduh, tobat. Astra Jingga calon panganten geus aya. Kulini. Di leresan mana? Sabaraha urang nu maotna? Tobat. Oh, kanjengan kedah pesan obat beli anu teu damang. Jauh mah dina jan hawaraos. Aye seur anu mararaot patong sisirian beli kasinggung. Pokana urang tewak ke jelema itu nuduhan. Hah? Urang tewak. Wah, ulah ayeuna ka sawah mah. Engke we. Datang ka sawah ge beureun ai pacul macul macul mah tiasa abi goge. Bawa aya kene paculeun. Ampun ye si bolotnya. Bakal dibagi duit sabaraha ewang cenah? Duh nya, aing kana duit mah goblok sia. Teu budeg aing ku duit. Ayo. Urang bakal diala nyawa di petik-patik teh tuh lamun kurang-kurang lo bijaksana geuning buktina mah mawa balad-balad. Nganung harti urang teh heueuh dek dipaehan. Siap. Dek dibikeun anu ngaran Astra Jingga. Hape kuring bawa. Lain dek dikumaha teh lanceuk kuring Astra Jingga teh. Anu sabenerna kanya. Raja uing teh boga awewe geulis. Ngaranna Wirgining sih. Tapi ho, amurin di kolingan, weh. Wah, mau kepercaya ing mah. Bodoh, sia teh. Dik dikawin ke. Dik dikirkan, tak. Nah, ho, dipurupkan, dihijikan maksud teh. Ulah jorang, sia. Gua mana yang nanya jorang, weh. Moa, pek, kuring elekan, weh. Weh, jorang, weh. Wait, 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 wait. Di mana sih? Di mana sih? Di mana? Di mana acan? Kita ingat dia udah ngajago, kita ingat dia anjing. Kujung macam dulu itu. Sabarnya, Bil. Jadi kena, eh. Ah, goblok sih. Goblok juga jelain musuh. Aduh, lamun kebaturan dituluhin. Ya, orang kerosnya,
Dong mah kejengki uyuk. Woi. Alah anjir. Ringas. Woi cepat sakit ayam. Ampun engge. What up? Mari deukeut pakeunna. Jam sakit. Aduh, hayu mun ngeper kitu nya euy. Woi sakit. Tobat. Alus ya iya. Heeh. Yang dipuji maksudnya. Saya pisan. Wajah pisahnya bangun. Gila sirena estingui alus. Kulantaran uing dipuji. Mau dituliskan. Cing selamat doakan. Amin. Ampun.